Selamat menonton, jangan lupa subscribe dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummatal Muhammadiyah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala aydan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fankihu ma tabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahabani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah. Da'autullaha huwa rahmanul qudusul ba'isul muqtadir. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma tsabbit imanana wa qawi yakinana bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallimna min afatid dunya wa min afatil akhirah wa ba'idna min bala'id dunya wa min bala'il akhirah. Amin. Leuir ai tadi keur ngadua ka mana wae. Duh. Teuing cileureun ting teu kaharti. Kaharti teu bieu. Ampun. Urang dieu sugan teh samarok lain ngadua meureunnan bieu teh nya. Atawa cileureun nempu ka Kasep Haji Barok gitu. Ampun. Silau. Malum. Ieu teh. Doa nu bieu teh ku simpulna doa. Didoakeun mimiti ngadoa teh Allahumma tsabbit imanana. Tadi lah ayeuna mah rek gae ayeuna teh naon tapi Allahumma tsabbit imanana. Naon cenah artina teh? Ye. Allahumma tsabbit mugi Gusti netepkeun ka abdi sadaya kana iman abdi sadaya. Kitu teh hayangna tetep iman. Hayang teu? Manya tuh dasar ngerek naon ka dieu lamun pek teu hayang nambahan iman mah.
nya amin itu berarti amin. Allahumma sabbit imanana wa qawi yakinana. Naon cenah wa qawi yakinana teh? Teuing. Kuatkeun, kiatkeun ya Allah kayakinan abdi sadaya bitauhidillah, bitauhidillah kana nauhidkeun ka Gusti Allah. Ulah ge nyelong. Nah tersana wasabitnya waqoya kena bijahi sayyidina kalawan keagungan tuh gini. Kalawan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta tah saruntayan tadu abdi teh. Terus kaituna Allahumma he Allah dat Gusti Allah salimna mugi Gusti nyalametkeun ka abdi sadaya. Keun saeutik sing arti Bu. Allahumma salimna mugi Gusti nyalametkeun ka abdi sadaya. Tina naon nyalametkeun teh? Min apatid dunya. Tina pancabahya dunia. Salaki nyeleweng pamajikan nyereng apa ti dunianya imah sengeng apa ti dunia keneh motor gonyeleng hirup oleng bedituna sedeng malahan si debleng gitu nanti eta teh min apati dunia kade aya di daya duh ampun suk aya wae wa min apatil akhirah sareng mugi Gusti nyalametkeun ka abdi sadaya tina pancabahya akhirat wa ba'idna sareng mugi Gusti nebihkeun ka abdi sadaya min apati dunya cikene ku saha ku Bapak MC. Naon MC teh? Manusia cakah cikih. Cikih kaluhur, cikih kahanap. Gitu we cakah cikih teh MC. Prokon to. Protokol. Sok kacaukeun wae mana mah. Nya. Ah, eta teh sing ditebihkeun tina saguruwi pancabaya geuning aneka nganyukeun hese mayar. Malahan mah nginjem ke hese pisan jadi eta pancabaya tebihkeun gitu wa min apatil lajeng pancabaya tebihkeun Gusti pancabaya jadi amin teh yakin mutlak amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bada salam wal ihtiram tipayun semangga urang sarangan muji syukur kadat Allah Rabbun Ghafur mangrupikeun irodah sareng inayah mantena dina ieu kasempatan urang sadaya sasarengan calik dina ieu tempat dina raraga nyaosan uleman sahibul maqasid kersana Kang naon bete Kang Ajudin sarimbit sakeluargi oge sekaligus li takdimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Leres diteraskeun kana tolabul ilmi. Leres mudah-mudahan ieu bentuk hadir urang sadayana didamel bentuk syukuran ka Allah salakalayan sadaya sing adina panampian mantena amin. Salawat kali salam mugia dilimpah curahkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para ahli wargina sahabat tabiin atba'i tabiin tulugi ka urang sadaya oge kasakumna jami'il muslimin muslimat anu itba ngalaksanakeun ajaran manten dugi ka yaumul kiamah mudah-mudahan sadayana diangken umat mantena di dunia sareng akhiratna amin ya rabbal alamin. Sim kuring wasta tos diuningakeun Haji Ahmad Mubarok
anu linggih di Kampung Tugu, Desa Parakan Tugu, Kacamatan Cijati, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat, Indonesia, dalam dunia keneh can paeh. Bising geus alam beh ditu. Insyaallah. Ti payun tangtosna sejanyanggakeun silaturahmi kasadayana simkuring kadang wargi sok sanajos tebih tarak patingali, tapi insyaallah ati sanobari bakal ngait dibuktoskeun dina sabaraha tepan orang sok saling doakeun. Asok ngadoakeun urang dia ka urang ditu. Kumaha doana? Kumaha cenah? Astagfirullahaladzim li wali walidaya wali ashabil hukuki wajibati alayya wali masyaikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nuh boborono hirup nepi ka nu maot nage ku urang mah hampura Gusti lah. Bisi teh kaop kate nyolok. Bisi teh caop anu lah rupa-rupa we malum. Tabisi meureun kitu dipamentakeun hampura. Utami tangtosna simkuring kawargi sadayana salaku jalmi biasa nu tangtos seueur pisan kalepatan. Naha cariosan ati pada malan nu karaos atawa nu karaos utami nu samar mugia wargi sana kersa ageng ngahapunten. Sawalerna upami aya ti jamaah sadayana kaya simkuring insyaallah dina saha pisan simkuring ngaebaskeun ka wargi sadayana. Jamaah anu ku simkuring budi hormat hayang nanya simkuring ka sadayana ari ka dieu rek naranaon ieu teh? Hah? Rek nanaon? Coba kompak teu, rek naon coba heng? Thalabul ilmi. Naon deui? Biasa budak mah loba jomet pernya dan nama rupa-rupa tangtu hiji wargi sadayana nu dicari mah saestuna mah hayang menang ridho tidak ilahi robi deui jelema ngeun kaepiat cara mencari rupa-rupa cok Roma Irama geuning banyak jalan menuju Roma teng teroleng gitu heunya banyak jalan menuju Roma loba ka Roma mah Roma teh Itali lain Roma Irama ai sugan teh bare teh mah di pikiran teh sugan teh lege gabung keneh mah ngaran Roma Irama lain Pak ka Itali erek jalan belah mana we kos ka urang ti dieu ka simpang hayangna jalan mana Pak mana we ka hayang mun bisa mangapung teu bisa mangoronang teu bisa naon ngacicing bae terus deh banyak artinya cara mencari karidoan ti Gusti Allah ieu banyak ditinggalikeun salah sawiosna dina ieu wengi bentuk syukur nikmat ka Allah dina pada intina mah hayang menang ridho ti Gusti Allah. Mata kade dina syukur kusabab arek milari karidon Allah kade salah jadi kupur. Di dia mah moal da katempona ge panggung sadeke mal dangdut mah nya panggung sadeke dangdut mun gelak-gelak mah beak. Kaburu utah mah penyanyi nage sakieu mah panggung nage.
nggak ada sok nyaksikan simkuring ngaji di hiji tempat tadi nate aduh nyebutkeun dina ijabah syukur panti balik eta leres teh kadeh ya nasabna sabab inti dina syukur kaituna mah teu aya sanes meunang hayang teh meunang hayong ngengingkeun karidon ti Gusti Allah ari perjalanan piji deun teuing di belah ditu mah da imang keur ngaji di desa berat teuing belah itu mah gimana tah hayang nyaho belah ditu aing teu pemilu-pemiluan teu hayang nyaho aing belah ditu mah doraka sia nah kunaon deui komo lempek mayar dangdut badag ari kaajengan ngirit dah sia mah jengeng berat kana kenca kayak kana raka gitu mah ya aneh aing terang-terangan aing minimalnya ke lempek hayang lempang pa berat-berat besi kudu sarua lempek ka 5 juta kadewek 5 juta talamun pek engke ka itu 5 juta ka dieu ngeun ukur 1 juta kitu tah sedeng kos nu nyodong teu balik bisa nyodong teu balik aya deh nya minimal meureun ai paheurasna mah jegreg lamun pek sarua mah insyaallah eta mah da di mah sim kuring percanten komo dihareup lagi meunik aya Al-Qur'an masyaallah insyaallah nya wah jauh lah tapi insyaallah ieu mah sabab mana kidepannya ijraul aqda wal amwal fi mardatillah ngaberjalankeun anggahota tubuh gerakna gerak ibadah lengkahna lingkah ibadah nyaritana nyarita ibadah ngupingkeun ibadah ningali ibadah nginceupna jadi ibadah hartana ge neanganana hartana harta halal ditasarrufkeun kana halal tibana bakal halal kaituna maka eta kakarek disebutkan bentuk syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Ngeuleuy aya riwayat eta mah. Utan make ngabajaan kitu jadi sok eserkeun lah. Keun bae naon da geus teu aneh. Nya kata lapung ge. Punten ya sim goreng maka di ngaran mercon. Sim goreng mah da teu bangga. Nah, dilani ngaran sim goreng. Inung aing mereka bubur bodas lagi Haji Ahmad Mubarok. Nah ya jadi memercon tapi sim kuring menghormati karena sim kuring ada di grup Gabusel untuk mempererat persaudaraan di Gabusel nu aya ngaran teh si Garu, si Pasar. Wah, dongkrak, Palu Muda, Jabri, Mercon, Munara mek bawa-bapan murah murahnya Ki Munara heukeun bae Ki Kolotok aya geus teu aneh biarlah kami ini tidak merasa kecewa dan senang tapi yang disebutan gitu karena untuk benar-benar menyatukan kami luar biasa Pak luar biasa di Gabusel 14 kecamatan bisa ngagabung sim guring sarang kersana Ustad memang sok aya tapi sekarang baru bertetap muka kieu kasepna aduh hade bener kasep bener ari sorana gentem sada Arjuna muda teuing kita sina dakwah wae deh kemu kudu sina dakwah tat hade ieu mah memang da anak merako kunjungan sim guring alhamdulillah namanya tiasa ziarah ke pangarsa almarhum Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu mudah-mudahan ya generasi sing diteraskeun ya ke kersana Kang khairumannya mudah-mudahan ya urang sadayana teu bangai sim kuring widei jadi sadayana ngarucut kehidupan apapun yang kita kerjakan ngamuarana hayang menang pikir itu Gusti Allah termasuk ayeuna ku Kang Yudin
enjing insyaallah ngayakeun akad pertikahan janten putrana. Ieu teh naon? Ngalaksanakeun hiji ibadah melalui munakahah. Nah maka nikahkeun dari piwarang ku Allah ge. Pangkihu matobalakum minan nisa'i matna wa tsulasa war ruba. Punten nya Kang Basuni bisi mahor jeung hurufna goreng. Dalain tukang kori ana mah. Aya pacaprek pan tukang kori ge jim jeung jai teh jasa saja. Oh, okul ja al haqu wajah walah deui tibalik kadang-kadang saya nu kitu teh jilat tulisan tapi insyaallah mana moal Kang Basuni mantep amat ieu mah padahal teu asup di grup teh Kang Basuni teh nembe tepang we Kang Basuni kunaon Kang Basuni teh masuk sok blank cenah etana sok blank HP-na duh ampun Kang Basuni ngerakeun amat ladangonangan ge mahi atuh dua kali ge ngon kacek teh kabur dicokot ku majikan biasana mah ripu Kang Jidin aya jadi mau balik sama dok genah ripu Kang dipalak ku pamajikanana mah di dieu kaing nyebut asa teh jeung ajengan mama pangersa pamajikan mah eueuh kira ngajengut ka dieu mana aja duit ieu komo lempek eueuh etaan mah mana cenah ieu teh panonangan biasana sok make bakakak cenah biasana lain ngomongkeun karo dikur mere bakakak Kang lain aing mah teu ngabe teu ieu mah teu ngeun biasana cuma sok bakakok moke weh gede ade cenah make baliknya kongkorongok hayam jam 2 ci suren buka ku tadus teh jaba nyaduk kongkorongok sia teh kan bada dibere atoh he eta manae Kang pilih bisa rek anu paehna he hirupna anu hade mah paeh jeung hirup hiduana teu naon Kang sok mangbungahkeun idharus surur ka pamajikan pan urang mah kur idharus surur bungahan teh pamajikan teh eta geus eueuh dibalikan teh duitna leutik berkasna bekar kata eueuh ngulunu hese malik ning pamajikan eta mah teu nu kitu mah simkuring entong janten emutan wargi sadayana entong janten emutan wios lah nu kitu mah kumaha rezekina nu kitu mah da Allah geus nyayadoskeun ai masalah kitu mah wa ma min dabatin fil ardi la rizqa alelain rezeki simkuring mah sajan di kueh ngalayak da malekan kagayam ku Gusti ieu moal percaya teh Pak aya tuh kueh deuleu tuh kueh naon ngaranna oke pajangan nih bahala masukna pajangankeun nya Pak jangan ari Pak teh bapak jangan teh naon nya di deuleu we teh pajangan aya kueh kitu di dia sakaya bar teman nyeun kueh eta alas naon kebon alasnya dulu sok ajaman kebon alas ku si Umi apalnya Umi jeung nyeun kebon alas di tengah imah teh datang teh nu nyamungan teh karya we tah molotot geus ketap geus nelegan ciduh hayang kueh da teu meunang da eta mah kebon alas teh jadi lempek kadinya teh ka alas roban mah ditilas pan sukuna kadinya lempek ngaliwat teh batas eta ditaplek pan ku pribumi teu meunang di mata sing kuring keun masalah kitu mana keke boga pikiran meureun kitu wih di permasalahan tong sok heureuy we punten ku sim kuring aya di bawah ngaos kitu kan dicarioskeun bieu teh cenah geus lesu cenah nya sarua sim kuring ge sare teh jam 1:30 gandeng ke jam mulai jam 12 tah di grup Kabusel sok ambak nama lain naon sim kuring teh sok ngadukeun dus di baruka diuploadkeun tah ada teh jadi palage-lege kayak hulu domba aduh aing pusing lah mun dol teh hulu domba aing hulu domba sia gaya aing ge lu cenah euy jago dol teh gula tasadus cau wah hade kot aya 4 dus teh atau dimasukkan 5 dus atuh jadi pusing ngawangkong teh cek riweuh teh cek Kang Tajud teh jadi riweuh ya si kiai teh ngomong teh lebokeun we unggul teu lah geus enak moal ngomongkeun nu kitu bicara wedeun nu kitu mah ka aing na ge teruskan enjing insyaallah akad pertikan ieu teh ibadah rek naon nengangan kariduan Allah ku jalan munakahah
ayatna tos diuningakeun ku simkuring na bebieu nya wargi sadayana. Mudah-mudahan doa dihaturkan kurang sadayana kasih kasep jangan bete tadi teh sebatan teh Jang Sopiandi mudah-mudahan hidup rumah tangga sing jantan rumah tangga anu mawadah nya warohmah dan timbul natijana sakinah amin ya rabbal alamin. Eta teh kasep bageur anjeun can narikah bapak-bapak nu nikah kita teh bahasa teh geuna hungkul diomongkeun laksanakeun mah hese teh Pak. Tapi Kangjeng Rasul memberikan panduan ka urang sadayana. Kangjeng Rasul memberikan panduan tentang sifat nikah anu sangat besar sekali Pak. Kaheuai-heuai Kangjeng Nabi masian panduan. Lebat kajaman make panduan ti Kangjeng Nabi. Coba tunjukkan pemimpin mana di alam muka bumi ieu nepi ka mere panduan ti hal nu sangat kecil nepi ka hal anu sakitu ageungna. Aya teu? Coba tunjukkan pemimpin mana. Jajaluk Kang. Jajaluk abdi. Jajaluk cai haneut dah. Tiasa teh Kang. Dina gelas cai haneut teh. Tong di kopian Kang. Kan bae upami herang mangga kecuali di entehan. Geus di entehan mah kagok atuh di gulaan mangga. Kalau bakal hayang aing jadi kiai pusing aing. Tuh sakitu mah teu naon atuh dan teu menta mobil ieu. Mawa mobil masih mukuring ge bieu. Angkong-angkongan di dinya hampir. Untung ku barudak di Pararayang. Kiai nya ngadorong. Oh daripada macet mobil urang. Turun heula we. Ngadorong. Nya. Tuh. Kesgur sih kan namanya. Oh mohon. Nuhun nya. Bejeuna panas sama kana letah teh. Keras. Nya. Sok ayeuna cobaan heng. Urang pamarentah Indonesia keur aya Covid ngabejana teh kudu ngumah leungeun. Bea dieu geus aya Covid. Sieun palodar. Tuh ah. Urang ka itu ka dieu nyinitan keur Covid teh sinana naon. Ana mah keur Covid samenan batur urang-uraheun. Ana mah samenan we, dareh samenan dunggal tahun ke 2 tahun samenan di dunia. Datang kepolisian ka urang, haji, make samenan tidak boleh kumpul ceuk saha, maneh make ngitung ngaltur urang. Lamun maneh sok mere modal, mere duit ka aing atur ku maneh. Aing maneh teh mere naon maka aing nah make kudu ngatur sia mah. Dewek oge ka pamajikan sok mere napakah, mere ngeunah beurang jeung peuting. Naon bahamna keeusian, hanapna keeusian, awakna kapakeanan, kakarek aing bisa ngatur. Ai teu kitu mah entong. Wah, teuing atuh kitu mah cenah dareh ngataon dia mah. Teu dengenge aing. Tong hek aya cenah tong make tarik teuing. Atuh da mah nyasor sistem lalauna nu sedekah ge tarik dalado ge aing. Aya boga paman, aya lurah paman tuh. Paman atuh tuh paman itu sora jeung kitu simkuring. Aduh, aing cenah cok parurahna teh, heuh paman wing man. Atuh jang haji aing meuningkeun pentar duit 2 juta jeung kikieuna lah, nepi ka kiwari basi kena anggar jadi lurah teu naon-naon. Ribut. Gitu. Coba dina Islam. Rek wudu jelema, rek wudu disunatkeun teh nyabahkeun cai. Apa doana teu? Coba cung nu apal nyabak cai doa nyabak cai. Coba hek. Ayeuna apa teu? Duit 100.000 yeuh.
iya dia 100.000 iya lain rek dibikeun aing nyaah 100.000 tah di dieu gagabah can buku merek geus mirek aing aing rugi. Coba heng naon jang aing sarokok bungkus rokok dibikeun lah ka budak ngora mah sebuan teh dia pamere tadi rokok ek teh moal jadi imbas dibikeun kita bro bisa tuh gerak tingalikeun kucuprak we nyabak cai bahasana kumaha alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura kumaha nabi teh alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura sing jadi ilmu tolab teh jadi ilmu mal ya ingat moal sugan cadu nepi ka dinya kenging selengit deui naon kita Haji Barok teh ngomong teh nya sabab ari ilmu teh suyudun ilmu teh bagaikan boboroan sangat lincah lamun di urang mah menjangan mencek linek mencek Pak linek teh linghasna ge boboro mencek jodoke iwati rana nu geus kabesekan linek mah ai can kabesekan mah rana kita boleh tarik ke bepeng banding kumbung al ilmu suyudun ilmu teh bagaikan kumata boboroan banding kuling heus tapi boga target manusia menjada wajada siapa yang bersungguh-sungguh dia akan mendapatkan dia udah ku aing lupat ka mana ge kajenting mana mencek lamun diudak-udak tapi ka magrib insyaallah penting dia akan mengalami kejang moal bisa lempang gitu nya cicing cegreg tewak sampai waktunya dia akan dapat dipanggul ka dieu ka imah digi wah atoh ari barang ka imah sebat dituna heula rek naon nyokot bedog rek dipencit di talian teu henteu kabur moal kabur ilmu ge cek dicek urang qayyid suyudaka bihibalil wasiko talian boboroan maneh teh ku tali nu kuat mahia hibalil wasiko ya wahia alkitabah nyaeta lampek dina ilmu mah hayang menang ilmu teh kudu dituliskeun mana orang dia tiba heula lampek nerangkeun asa anyarnya tanerangkeun nu balik hebat ai kamar can katerangkeun ku ajengan teh mah aya mah katerangkeun ta ieu teh lain can katerangkeun akang ece otak lelet alias bin belak catatan teu mawa nepi kana lawang madrasah teh dadah geus teu inget deui ditanya teh tadi mingguan naon si akang tadi dah ai sok lo baca rita kitu we mingguan mah nitah bener nyaram salah padahal naon ngagejed bibir teu bisa ngabangus otak eueuh anaon diterangkeun ieu bener teu insyaallah tapi ieu mudah-mudahan coba sok bacakeun bieu naon cenah tuh DWK geus teu ngajamin da atuh nu palinter mah batur ge jadi kades minimalna ge jadi camat jadi bupati jadi kaluhur apa urang teh jadi nanaon meureun mata kitu ge lepo otak urang teh ampun alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura alhamdulillah berucap syukur kadat Allah mana mugi Gusti ja'alal ma ngajadikeun kana cai teh tahura ari tahur teh mana spesial tahur teh ari tingkatan tahur teh leuwih tibata bersih leuwih teu bersih bahasana tahur cing ajaranna heula ayeuna di zaman ayeuna ti pemerintah heula panduan ti Kangjeng Rasul
ti Kanjeng Rasul sangat. Ayeuna Kasep jang Sopyandi hidup enjing bade nikah mana tong nyumput jang kada ada Kang Haji mau dibayar ku maneh tuh ku bapak maneh mah tinggal isukan mah dah si dengdang dina kursi gilang kencana jadi raja setengah poeun geus dirinya mah ditah ngaduk dewe jang euy suwe nasib teh nasib aing engke mah da jang geura dah mana resepna keur ujang kupingkeun ieu jeung urang sadayana Kangjeng Rasul memberikan 5 kategori untuk mencapai kebahagiaan dalam bentuk lini apapun yang dia kerjakan, yang dia geluti, naon wae nu rek kumahna keur disanghareupan sok 5. Hiji kasep pager jelma mah moal liwati saur Kanjeng Rasul alaika bisidkil hadis. Naon cenah? Alaika bisidkil hadis. Keun di dieu mah capetang, dangke mah ka itu cek simun ge moal aya, moal. Di dieu we meumpung capetang di dieu sugane jadi ganjarannya. Kaduana wahib dil hadis. Naon cenah? Wahib dil hadis. Katiluna wahib dil amanah. Kaopatna wasaho in nafsi. Ieu teh keterangan Rasul. Kalimana waipatil batni. Alaika bisidkil hadis are ilzam alaika wayahna teu meunang hanteu jika Anda ingin berorientasi rek ngalaksanakeun naon nu digeluti ku maneh rek rumah tangga ke arek jadi pemerintahan ke arek perusahaan ke arek engke-engkean ke pokona mah ke we lah 5 hiji mana hiji bisidkil hadis kudu hade kudu bener dina masalah cacaritaan termasuk Jang Sopyandi besok ieu teh arek ngabuktikeun bener jeung henteu yen mena ngomongkeun rek nikah kanu ngaran naon teh Nyeng Yuni ini kudu bener dalam pek lancalinci mah isukan ke mena kabur sok bapana ripuh si ieu mos tadi si ujang geus jangar kehe si jangkar kehe ngerakeun aing sakitu aing geus monang haji barok mayarna malahan sakieu kue geus ngalayah mobil geus disiapkeun ari jelemana eueuh jang lepek teu bener mah ujang caritaan ujang eta arek kumaha cigana masyarakat titah ngobrek kalau wong dinya neangan bisa nyumput bener teh Pak saya ayeuna Jang Sopyandi nyarios ka si Neng Yuni nya mah nyariosna nyai nya nyai bebeb bah tong bebeb nyai we urang Sunda mah si bener tah eta teh cariosan leres dan banyak di zaman sekarang yang berbicara dengan benar dan lantang apalagi di pojok-pojok akhir akan ada pemilihan-pemilihan tentang legislatif tentang pemilihan lurah dia berbicara dengan lantang dan benar bagus acung jempol tapi engke orientasina tingali bener jeung teu benerna eta caritaan tingali saur Kangjeng Nabi teraskeun wahib dil hadis eta caritaan ku dijaga lamun teu dijaga eta caritaan eta nu sok jadi malapetaka dan sekarang di kita yang terjadi di negara Republik Indonesia termasuk sia kabeh lain aing hungkul
Ini korban-korban daripada perkataan-perkataan yang baik dan tidak menjaga perkataan yang baik. Ayeuna mah pan karyeuna tangkal kai ge nya teu. Serengeh. Jepret tampalkeun tangkal kai. Coblos lah gue, insya Allah jalan ieu lamun urang dicolok kok tenang jalan mah. Itu teh jalan itu teh geus loba nu ngadagangkeun tad. Jalan ti simpang kali itu udah banyak yang mendagangkan tad, jangan salah. Nepi ka ayeuna terrealisasi tidak enggak? Tidak, kenapa? Karena dia tidak menjaga ceritanya dan rusak nah kayaknya lo baru tengah jaga kan omonganna. Bener tuh? Cilaka nah luar biasa warga sadaya. Harade berbicara nama nyoy tuh guri-guri nyoy tuh benar gitu. Dan ternyata anda korban daripada guri-guri nyoy diberi 50.000 ge nyoy sia tuh eleh kita ngaku wani kumaha wani edan tuh sok wani wah kan edan mah kabeh oge cenah rageman urang ripuna euy cager balik sorangan jadi aredan kabeh maripu naon sabna panarima kamu gocap diuing Pak diuing Bapak BPD punten di sini kami tidak tahu urusan tanya Bapak BPD we tong jabra teman abdi nu terang di ditu bi cepek wani asana gocap wani nanya cepek wani lagi pegou wani lagi 200 sampai ada yang 400.000 sampai yang 500.000 per orang keur meuli naon tah guri-guri nyawi lujang guri-guri nyoy nanya. Maka jangan make tong kudu ngaradat orang dieu di ditu di laluhur pan geus dicarokot duit tah wilujeng ge keur naon teh lumayan keur meuli obat pel kita obat cangke jeung nyeri cangkeng duit nu dibarto ditarima jalan mah moal diomedang dicokot ku marane arek ngomong naon heg BPD mah nyengir aya dicaram maknya da aing teh bisa mere aya diantepkeun ieu teh pirung singeun nya bener teu apa banyak gitunya itu tadi ngomong di hatu ini desa Mamuarana periweuheun we ayeuna ge BBM dibagikeun deui tah duitnya kenaon bagikeun deui lieur teu licik aya nu cekek kabeh anu beres sawareh ari meuli bensin teu obang teu obing tarek nu kumaha meuli bensin kabeh ge teu sakur-sakur nu meuli bensin dibere duit teu berarti dicekek kabeh diberi duit sawa licik atau hade ngomong naon maneh lah pan menang milih maneh baretona ge wilujeng lebok we aing mah mere beja we kitu so teh bisi sok nyalahkeun kitu ka itu we tuh pamarentah tuh teu ceureuh ai si lain ceureuh hayang naplek ya mun sok gampang ya nya bener teh sudah aku temen rokok kain BPD teh geus dipangmenangkeun kieu mah. Pusing atuh da bener. Banti kalhur teh. Cing bener teh ngatur masyarakat menyata ka bagian urang. Ceuk teh ku aing didaftarkeun ka BG sia teh. Ngeun sia we otakna milikna goreng pat itu akan cusisina wae maneh mah tuh dah. Cenah. Diku BPD didorong gitu ku caplek menang sawareh heuh kumaha tah mah. Geus kitu ti dituna we hese nya babarenya. Hayang nama hayang kabeh nah ada duit batur ieu ti dituna ge. Duit urang duit batur. Ngira apa pemerintah bogeun duit? Ngira apa pemerintah bogeun duit? Cek saha? Unang duit pemerintah, duit rakyat, duit pemerintah. Gitu. Nya. Kon tah, ieu teh naon? Bisi. Jang kasep bager, jang Supyandi. Ujang sing jaga eta cariosan mana insya Allah karena ujang tos ngahitbah kaneng Yuni dengan kata-kata yang baik eta kata-kata yang baik teh sing dijaga ke ujang sampai kapan sampai anda menjelang di akhir hayat kemudian masih kena bersama jeung pamajikan sok di dia yang nanya Kang ayeuna akang ka si Ece nyebut naon Inung sia, ari keur kawin
tuh korban ngomong inung sia abo tadi inung sia teh keur sadar keur geblek kumaha geus eueuh inungna tinggal siana we teu inungna nyebut ka bapana kumaha bapak lamun keur ling bari bener dibere duit meleng saeutik salah kita pati belek ngomongna tinggal naon sia we batak sia jeung sia eta teh naon teu hibdil hadis teu ngajaga kana omongan timbul kaharmonisan gak mungkin lah sim kuring lain sohor pribados kapun bojo nikah sim kuring kamana teu nanyakeun nya mah teu nanyakeun ge aya dibajakeun ya mah ada nikah di Arab anak orang Sagaranten lain orang Cianjur orang Sukabumi amit-amit jadi orang Cianjur jalanna garoreng balik teh ka Sukabumi saruana gelok kabeh kudu di mana aing atuh kan bae lah sadar we mending di Cianjur di Sukabumi mah jalan goreng patut nu geunahan di dieu mah jalan goreng patut ge balik aya lah eta hungkul ade aing barang ngeunah teh menang 3 wah alhamdulillah moal kon jane mah ngajina pan ngaji bab pernikahan moal dibere titah nguruskeun bab paeh moal di dieu mah nya ini mah keur ngaji mah biasana dihadekeun keun sudah seserian data di ilmu tadi mah geus eueuh deui nya alah nyaho aing ge eueuh deui aing mah alhamdulillah di jalan mata huruf teh geus leungit deui wani edahna ge leungit lah aing dijamin da geus nyaho kicep da cek aing ngejelma belak tulis henteu alah nu kieu mah moal nyalah moal aduh jadi aing kasinggungan ieu mah punten Pak lain nyinggungan ieu mah urang silih bae janda termasuk sim kuring begitulah jadi kolot mah hese apal gancang poho sakitu ge ngeun minimal meureun kita berada di sini ada dalam tempat majlisil ilmi jalma datang we ka di majelis ilmi geus loba teu nulis teu naon bari karek-karek acan dibandingkeun jeung 60 rakaat salat bae 60 rapat wasikeun hade ieu atawa 60 tahun cek sare mah dibandingkeun ibadah nepi ka lebih utama nyodakakeun 1000 kuda aya Pak keteranganna lumayan bari ngarokok dibere teu rokona alhamdulillah sampai teh tah mentar ka itu ka urang mah ulah menta caneut diberenya kopi dibere arek sama tengeunah coba ibadah jangan dicukup balik beteung nayen alah saku ngeunah nah ibadah nu ka panghebat-hebatna kieu tah jaga naon sim kuring bari kadi lalakon sim kuring ieu lempek ngaji geus poho kana judul ngacamling pokona mah moal ai kos kakarek ngaji teh poho kasarung nyoho-nyoho geus laut kidul bila teu hidayah we cek nu ngaji teh naon tadi teh cek ngacapak kitu tah kiai teh ari eta mah irtibat sautak teh wajar da nya kudu jeceng wae geus sana tuh aing 5 menit ge rangkeun sakitu mah nya bener teh tenang ngeun bisi aya nu saguru saelmu ticing lamun sim kuring maca kalimah salah tong sok loba didengean repe lain bagian di dinya ngomong bagian dewek eta mah teu mungkin ajengan kiai nu dakwah nyalahkeun maca kalimah Quran nyalahkeun hadis nyalahkeun kaul ulama moal mungkin lamun kasalahan dewek haji barok jelema bener teu wajar mata lempe ngageurekeun eta tulangannya kajian tingper paing bejelna ge heula aing teu buguk mah lamun ka di luar tadi tukang ka haji eta ngaos teh ka haji teh rada lepat teh heuh mangasok atuh pangjurumiahankeun pangimritiankeun pangalpiahankeun mangga mun bisa mah johar makmun kitu mangga bade dinaonan ke mangga ari bener masalahna ngeun ari teu salah mah naon guru-guru urang milu mayar henteu ceuk tadi pusing aing dina tenangnya Bu cajinya kurang nyantai nggak usahnya tah sim kuring nikah itu nyebut sim kuring kapi bojoeun nepi ka ditikah ge nikah teh di Arab Saudi sim kuring dipalih tongoheun Ka'bah katongoh lamun rek jalan ka naon piksi urang Arab urang keur ditu zaman di Araban ditu aya ti reka non teh pasar Hindi tadinya sim kuring belah dia di Subaikah cicing didinya jadi sim kuring mah begitu nikah teh lebatur mah ka mana ka Eropa ada orang teu boga duit
Kau Bali komo teu boga duit ka mana bari keraya di Arab mana sim geuring mah tawaf bobogahan beres tawaf heuh diteruskeun kana nawapan pamajikan kitu itu sim geuring nyebat nyai nepi ka ira sim geuring nyebutkeun nyai nepi ka pamajikan sim kuring merasa tersinggung disebut nyai benar sim kuring mah sanes lolocon ayeuna ge masih keur sok pelengkok sim kuring nyebut nyi haji bae aya nu kitu di dieu teu aya insyaallah ngan palingnya hiji dua lah lolobana mah nyata sia we inung sia ciga ka itu ka inung sia aja kunaon pana kasinggung sim kuring lamun dipanggil ka pasamuan kieu sim kuring sempat nyi ka dieu kumaha ceuk bojo teh tutong nyebat nyai da ayeuna mah geus ngewa geus boga budak tilu entong nyebut kumaha kumaha mamah nah sim kuring rubah nyebut teh mamah ayeuna mah jadi kasinggungan pamajikan disebut nyai wae teh lain ngarep ngelok wae teh pamajikan yang disebut nyai ku salaki kalau sebut tuh si Jenab anakna si Ustad pamajikan aing mah ngaran disebut ngaranna malahan buh aya si Jenab pade ngaran Jenab aya boleh Jenab iya itu mah Jenab di ditu bisa ada judul tah kitu jaga sepnya ti ayeuna nyebat naon nyai lah sampai nepi ka merasa tersinggung disebut nyai sok eta lain sakadar cek sim kuring Haji Barok nabi nguningakeun wahib dil hadi jaga ta omongan nepi ka anjeun nabi nguningakeun kumaha bahasana ci nyebat ka Siti Aisyah ya Aisyah kitu tara ya Humairah neng gelis yang pipinya kemerah-merahan aduh si manis manja grup ieu mah ka dieu bager awe pun sok jarang tajirikeun bari sebut kitu gelis ka dieu eta awe teh bujur lagi dikeplok-keplok nu kampeng ge langsung kikituan tah ngeplok-keplok susu keplok-keplok kumaha da geus keplok tadi kos liwat kos dawat geuning gitu ya hibdil hadis nya jaga sacarios sok ayeuna bapak di obrolan balik gawe bahasa ti pamajikan nu pitengenaheun raos teh Pak Bu teu genap Bu Ibu kupingkeun ieu teh bapak-bapak teh jalmi-jalmi anu bertanggung jawab dunia jeung akhiratna dan yang mencukupi kehidupan di dunia jeung di akhirat ieu teh rentul ieu apa Ibu nu harideung nu romehon cokorna anu geus make calana sakieu teh geuningan tah asok aya make calana sakieu aya make calana sakieu loba doraka sia teh doraka entong make tuh cara dewek sakit tuh sakieu doraka emang lamun tidak ka dieu teh doraka kada sia santri komo sepak bola make aing baru sepak bola asok aing mah di mana kedua doyong make sampingnya genah bari ka dieu di kanung lompat tuh sia teh doraka henteu tina jihad oratna bola gampang datuh hendak kana samping babawa tapi kana kiper we gulusurkeun jeung urang nya kumaha ai mane samaru hade bener tuh kade Pak kunaon agama ngalarang yen eta perbuatan eta dicegah sabab ari aurat teh ma wajaba sutrotuhu perkara nu wajib tutupanana ari wajib lamun ditinggalkan kumaha meureun dora ngajurungkeun kana naon secara ukhrawiyah akan menjerumuskan Anda ke nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Secara dohiriyah nage kurang hormatan sok ayeuna kiai lamun dewek make kieu ka dieu dakwah arek dititah dakwah atawa diporog kurang dieu nyalawek make calana sakieu kurunyung make seleslit make naon tah
make kaos sangsang ka dia teh make naon geuning kaos oblongnya make celana sakieu dihaturkeun ka kersana ahinal kirom atawa syekhuna Kiai Haji Abdul Barok alias Ki Mercon kitimpring sakieu eta jelema ngabulilak pas nyokot loh sanal babetkeun naon ge deukeut ditimpukeun manya goblok aing ge saedan-edan kieu teu hayang aja di papatan ku jelema kitu bener teu leres teh Pak naon sebab eta termasuk kamuliaan keur urang kade kasep ieu teh jadi gambaran kahidep engke di payuneun bojo sajan payuneun bojo jaga kehormatan hidup pakaian sing tegep sengitan awak pamajikan sengitan loh ieu mah itu bau jigong ieu bau bako jadi kogong bau bako bau jigong aya bujil teh budak teh butarasi ulah sengitan disengit ya hibdil hadis katiluna geus lila teh geus sajam ngaji teh da kagak apa-apa dia mah jam urang kunaon meulina ge ieu teh jam teh keur porsadin di Bangka Belitung benar lain bohong anak mana ngabohong banyak kiai ngabohong di Bangka Belitung meulina 3 keur budak anu panggedina hiji budak anu kadua tah hiji da itu mah leutik keneh mah eueuh udah 3 jauh naon sim kuring make ka Bangka Belitung sabab aya perwakilan ngilu ka nasional ti DTA sim kuring ngilu bagian bahasa Arab sim kuring kepala sekolahna nyak ngilu ka itu bere 1 juta di Cianjur keneh 1,5 juta di Bandung dibere 1,5 juta lumayan pesak 3 juta molor geus disiapkeun mobil disiapkeun barang dahar disiapkeun lah ti budakna mere deui ka urang cenah kanggo haji ieu cenah pesakan deui ku aing tuh kitu mun sohor tuh ieu teh ti ditu keur tempo tuh beda jam lagi nya pusing aing moal lah jeung tatang sok barang penta deui ku anu teh katilu insyaallah orang bereskeun 5 nya Kang Judin nya orang bereskeun nya orang bereskeun Bang Judin nya bereskeun tong dipikiran deui eta mah amplop mah kumaha geus sapikiranna tong dipikiran Kang Judin geus dirapat mah tong urang dibuka deui lah kecuali pikiran berubah silahkan tuh kitu kana kahadean hade aya kahadean katiluna teh mana wasahoin nah kitu hibdil amanah kedah ngajaga titipan ujang dimulai detik enjing jang Sopiandi jam berapa di rahpalan begitu qabil tu nikah bimahrin madkurin cek saksi sahih sah keprok tanya tidinya ujang nyandang status minan tuh nah minan tuh teh mimiti narima tugas tisaha timito mimito hati naon mimiti tugas habis aya jadi isu kantor prajabatan mitoha kaminantu dekekeun maneh ulah ngeunah hungkul jam Sopiandi ingat dengan kana mucungna we adingan aing eta ngalameina aduh ampun Gusti jauh kana ge geus calana teh marekis bakat aing geus kieu mah da boro-boro marekis degulang gaper ge ting hirup ting henteu geus iji deun teh pamajikan sia teh hudang ayo de kitu-kitu ge kalah kah molor we hayo hudang ke hudangna sebat korajat nginum peureum deui geus amek eta Cah Haji sia teh cenah aya nyanung pamohalan AWBM nya nyanung keteranganana lalaki tapi da awewe mah leuleus teh jang eueuh awewe mah eueuh jang
dijamin asal ujang heuras sugan rek 18 kali dijamin mutu hade awe mah sapaehna awe mah siap malayani lamun ujang geus kaburu paeh ditajong aing mah rugi cenah aing kitu jang hibdil amanah mana amanah mitoha teh mimi tugas habis isukan prajabatan ka ujang jabatan sebagai orang tua yang hakiki nepi ka engke mah lamun dipanggil ku ujang jeung bapana pamajikan mah dibareng panggil neng nya ujang nyebut neng ka dieu bapana nyebut neng ka dieu bareng nyebutna doraka lamun eta pamajikan ujang init kaitu ka bapana atau ka indungna doraka kudu ka dieu heula. Nah sebabna panes habis jabatan Anda menguasai anak. Kari-kari pan ayana sok aya teu eling mitoha teh. Maka diurus jeung minantu kudu kieu kudu kitu jeung wayo we. Akhirna minantu teh pusing. Ieu teh aing teh rumah tangga teh kumaha asal lieur kana huluna ge. Kocok mitongan kudu kieu, cok mitoha ngan kudu kieu. Kade aya mitoha nu kitu aya mitoha nu kitu aya. Aya mitoha gelo iya aing anak mah kitu bareto nepi ka ngomong kieu ka anak majikan nyi aa kade nuturkeun maneh lamun maneh ku aing teu beunang diturkeun lain nuturkeun mitoha aing balik indung bapa aing aya keneh sawah keur ngagaru aing aya keneh mumpung cari jual kokolot aing mun arek ngeusan ayeuna puguh deui naon aing tur kudu ka kolot moal aing mah cicing atuh maneh mah kosal leungeun urang nya sugan teh listrik gedag pek teh leungeunana nu kedah pusing poho deui kana leungeun ge sugan teh leungeun batur udah teh kada ya dan mulai besok kemampuan Anda akan dipertaruhkan yang tahu nggak apa daangna nyangakeun makeana nyangakeun naon deui ngadidikna nyangakeun bisaon salatna nyangakeun bisaeun jampe adusna nyangakeun teu bisaeun jampe adusna nyangakeun ka neraka nyangakeun urusan bukan urusan orang tua dan hanya orang tua bisa di saat itu hanya memberikan kumaha memberikan bimbingan dan petunjuk jang sae nama kieu tah canak bojo teh nu tos karaos ku bapa mah tapi kan lain orang lain ilalang lain belalang eurihna beda simeutna ganti lain moal sarua eurih di dieu simeutna simeut kalapa jeung eurih di Amerika simeutna ting simeut naon teu nyaho pan urang can ka itu simut gitu simut Amerika we mereh ya daripada tanggal ngawangkong mah simut Amerika we batak lain ilalang lain belalang nya lain tangkurak lain kahayang dan tidak akan sama pemikiran nu janten mitoha jeung minantu moal cuma hanya boleh memberikan pandangan ujang jang ekstrabilisasi ujang teh dipertaruhkan dari mulai besok mun di akadan kenaon keur lihip dil amanah keur ngajaga amanah ti saha secara dohiriah nama ti mertua Ujang Sopiandi hakikiah nama ti Allah yang akan nanti di akhir kemudian akan dipertanyakan semuanya karena Ujang jadi pemimpin kulukum mas'ulun kulukum kuluroin mas'ulun an ro'iyati Ujang sebagai pemimpin ditanya tentang anak buahna saha nya eta pamajikan nu pangeula di rumah tangan terus mana anak nu hasil tina pekerjaan urang sosonoan eta nu bakal dipertanyakan teh jadi urang mah salakit sebenarnya jangan terlalu dibebani salakit teh salah kita memikirkan keselamatan dia sendiri dipikirkan keselamatan pamajikana mikirkan keselamatan anaknya dan ibu tidak usah memikirkan keselamatan
anakna jeung salakina geus kasalametan manehna we sorangan jaga salat 5 waktu puasa dina waktuna kawajiban kali turut weh kasalakina beres pamajikan mah tapi urang kayak teh korban ripuh datang kitu ke dicaci maki lah mun hayang neke we sebenarnya mah di teke pan urang teh dina ngagelehe sieun teh dibere akhirna kumaha nyereng ngomongna teh cia tuh inung sia beri kekercem mah disentak mah menikah urang teh tah gitu itu naon so ompek tarik teuing masih karo siksa pamajikan gitu nya siap jang siap besok insyaallah insyaallah tapi kumaha sing iktikadkeun ini adalah ibadah mangka tik ayeuna keneh ku hidup bismillahan bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah geus beres sakitu ge ujang mah pasrahkeun ka Allah nah sabna likuleun bikudratillah wa biirdatillah kabeh geus aya dina pangawasan jeung pangarepan Allah kita hanya menjalankan usaha mah tapi tong eureun siap jang tong mundur nya bisa aya nu can kawin di dieu sieun urang mah sieun naon lamun sieun teh jegreg kudu sieun sabab kaituna sok ditajong pan awe mah sok ya ning mal mani aing mah cenah maneh mah cicing ini 17 tahun ke atas kieu mah cenah kokorek assalamualaikum waalaikumsalam moal aing mal mani tiris-tiris bisa bodoh cek urang teh yang mandirek mau da urang mah geus beres kita sok tara kakak sok kitu tara asok tara aduh bangun heus sarua da lalaki pan capek jadi katilu teh naon ya kedah ngajaga amanah teh titipan jadi mana titipan ti sepuh ti mertua mangga ka urang mana meureun heg bae carana kumaha ujang teh pasihan barang dahar jang sakumaha ujang barang dahar naon di dahar ku ujang otak si mungkuring mah tadi teh ingat begitu dahar teh da ingat kana keterangan jadi lawan di dahar ku urang teh pamajikan teh kudu kadahar titah geus titah mungkus deui daging aya kieu macana mah ieu mah katerangan esok aduh aing meunang sok sensitif eta ge kitu ge teu naon da atoh ieu aduh ampun Gusti nya ngarti urang dieu ge kitu jangnya ngeun ulah ari pakaian sakumaha dipake ku maneh mah ulah monya pakaian maneh lalaki dan dipakekeun ka awewe atuh ngacamling atawa maneh make pakaian awewe maco gitu mah ulah ieu mah barang dahar lamun ujang ngadaang teri pamajikan ngadaang teri lamun ujang ngadaang kadu pamajikan ge ngadaang kadu kada dongengan nya balik di kota mulik kadu di tupal itu tuh palbah naon bari itu memang ka Cianjur teh sia rasa kadu nya meh urun mobil kempes bandinya kagok ngadaang kadu wae di bawah sabulan di kagok huapkeun we beak ya torap reuleu beja datang ka imah aduh nyi naon gitu Kang tadi di carasa teban mobil kempes udah Kang kagok hayang kadu dahar meuli hiji di mana tuh sukan sabelah teu lah eta we teh amunna hungkul torapkeun tuh eta awewe nyeri hate gelo ieu pamaji salaki ka aing teu inget pisan itu penting teh nawe almari baru nyaba cinya naon mah cicing carape urang mah ulah urang ge capek we heuh tah maneh ge tadi kadu ka urang teu mere nyoel saeutik tah mah dikitukeun tah asok ceu asok kitu tah set tah ameuna we hungkul cenah da aing ge kadu ukur ngameuna hungkul kitu eta mah sekak seter dibere diulaskeun kana irungna bau naon nya teu bau kadu eta beda deui
Aduh Masya Allah dongeng nak kade ulama gitu jangan jadi di mana dituang ku hidup bojoge senang dituang nyai ke dinu kieu mah menyok putun akang abdi mah da abdi udah cek agama kedah kitu abdi nuang daging di dieu meureun pamajikan kudu nuang daging dibungkus abdi mah ulah sesul adab kitu mah ai teu boga pikiran mah nu bogaana ai kunaon aya mah ulah temenan heg mangga angwanan sakomistina kade ulah angwan teh nah sabaraha tah genep bulan sakali ge cukup lah setengah kali lah ayeuna mah ku sorangannya ngetik kala jada teuing hanya tinggal mayar we sok aya nu kitu adi awe mana teh pemajikan maneh nya pasti nage dan pemajikan aing untung anak boga pemajikan teu bisaeun kan HP teh untung anak pamajikan anak teu timun kana teh ayeuna mah rada meusan istirahat timun hayangna tong timun bisi kana lajada trelek tok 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 asa mah tah budak anak lampek mulang ayeuna insyaallah mulang teh ani dong nuju di bumi esok aya teh kring assalamualaikum Pak Haji ayeuna paket saha itu cenah namina teh Denita cenah aya namina oh kudu mayar deui wae komo lampek jeung inungna coba inungna anakna dua geus kirining kerudung jingjingan senal itu asok aya nu kitu anu kitu mah tong dibere baju keun atuh sia ku sorangan malah mesti ngaramet ku sorangan anu kitu patut mah pimilueun maneh teh pan kurang diatur kurang ku sabab ngatur ku sorangan geus kusurkeun tah sia ngaramet heula tok aing ka hitung-hitung mayar ngaramet aing panglikeun keur mayar lajada ya mah ngaramet embung aing mayar lajada kerep bagian kieu we tiktokan jang tong penting dibere pamajikan tiktokannya sebat maneh di luar niktokan jeung batur aya di awe kitu edan aya kos kieu tah ari ieu mah ditumpakan di dieu tapi ka itu mah nyekel kanyut batur edan teh we kitu ade di dieu mah digolentoran beungut teh ku urang di tukang mah cekelane leungeun teh ku batur edan teh kitu kade tong jang si hati-hati banyak terjadi kejadian-kejadian sangat miris ayeuna Pak tengah peuting urang keur eueuh jeung batur teh naon bawa tak simkuring alhamdulillah kokon pamajikan aing teh becuseun dege hebat aing hiji teh jahat pulsa kaduana piamekeun eta ge laku mah laku wae ke tangan awe mah laku daya aya gudangna nu butut kana butut deui kage da boga serabeun meh na ge menyanu goreng patus hayang kana geulis mah neuleuh beungeut mah na ge biasa kana layak Kepan urangnya lain teu hayang kanu ka bintang pirem. Beungeut surem kieu pan urangnya mundur sorangan. Mendengan secara teratur daripada dihina, anggeus saya ngahinakeun maneh sorang mundur. Kitu nya. Ngelawan pek sia setelah ngebogoh ka artis, hayo keur hayang, nasi jadi edan kitu mah. Teu mikir. Ai hayang makan bae hayang mah. 3 geus jam 10 menit. Datang jam 10. Paling telat nepi ka setengah 12 nya, setengah 12. Ulah. Lila kayak sim kuring ngaoyakan ieu pasti mobil kuring serip kudu ngiru ka gotong ke sarea ieu mah siap tuh yang nempokeun aleuceuk teh tadi teh pan geus kudu sidqul hadis wa hifdzil hadis kanyahoan teh ya tewar legna urang malikeun hebat kiai mah tuan ngomong naon nya ngali cet-cetna aduh aing cenah euy teu genah tungtungna engke kudu ngadorong mobil kiai heuh pan rek teh kiai dorong pan geus kitu ti dieu nage ku Gusti Allah ge dimuliakeun jalma nu boga ilmu jeung nu teu boga ilmu teh nepi ka derajatna ge berbeda-beda. Sadarajat nepi ka derajat sajen teh 500 tahun leuwih leumpangkeun kocok ieu lain kitu teh ge. Asim geuring mah teu ngahinakeun teu da ieu teh jalmi berilmu sadana insyaallah. Nya sadana urang berilmunya. Saha di dieu teh nyaho haramna salat, teu salat. Aya teh dieu teh. Saha di dieu nyebutkeun halal teu zakat. Moal aya. Saha nu ngameunangkeun daging babi, aya di dieu beurang teh. Berarti apalkan hukum berarti ini adalah orang-orang yang berilmu ari mantuan mah teu naon tilu tah kaopat wasaho in nafsi cek orang sunana mah kudu leuleus jejer liat tali gede hampurana naon sababna kasep pageut jang Sopyandi urang nurek dipinang kurja urang teh nyeng Yuni teh bapana batur
inungna batur diurusna ku batur di Palaban ku batur bahasana ge batur beda jeung urang imahna jauh darahna eueuh golongan jeung urang pa jauh-jauh otak jeung karakterna ge bakal berbeda sedangkan bakal dihijikeun dina hiji tempat nu dijalin ku akad pertikahan bayangkeun rek kumaha teu susahna sedangkan kudu aya bahasa saiya sakata kadarat ngakacai ngadon mani kadarat ngadon salat nepi ka kudu bisa leut sauyunan nepi ka sarasa nya sacipta nepi ka genah jeung heuteuna karasa kuduaan kudu kitu jangka teh kusab kitu pasti kusab karakterna beda perasaanna beda jang pasakanna ge beda lamun pasakan Mamah Ujang Sopiandi di dieu mungkin resepna teh loba uyah rada asin meusan mungkin di sana engke pamajikan di keluarga pamajikan bakar resepna teh loba gula paradok tuh paradok tidak sama ari kari-kari ngotot pamajikan kusab bing-binganana sok bagikeun da mal kadar sim kuring mah ngun omat ulah teu kabagian hungkul nya sok bagikeun mah geus taneh ngabagikeun cangkir dong eta bakal beda jang bakal beda kusabab pamajikan urang teh di bing-bing di bimtek saterusna pelajaranna dina masalah urusan masak misikeun rada resep kana gula ari urang resep kana takari-kari datang ka urang ujug ngomong ari maneh geus mulai bahasa teu barek ongkoh maneh teh awewe pamajikan ngadengekeun pamajikan repeh we maknya maneh teh kata bisa masak asa teu ngeunah kieu karena pamajikan teh sakali mah can ngalawan sabar pamajikan mungkin akan beradaptasi pamajikan salaki urang teh adabna rada kieu tinggi saeutik dua kali pangnyangukeun lamun di dieu Mamah Ujang resepna raheuras di ditu resepna rada leuleus dibikeun ka urang ngotot teh urang teh ai maneh ka maneh urang diomongan ieu nepi ka can bisa nyangu-nyangu acan piraku maneh teh mermertak ke rumah tangga ge maneh teh kudu bisa nyangu ngeunaheun teh pamajikan ceu heuy genah teh dikitukeun ku salaki weh ieu mah hayo we uruskeun eta aing mah nguruskeun hakan-hakaneun dengekeun dewek ngaji teh genah teu sabdo mah ditanya deui aing najis pusing ditanya pogot nanya emehna di ditu jongjon nguruskeun cau hecok sesing ti kosewad sia ka cau siap mah geura sadar mah ditanya bieu yeh cek anak ge ngeunah moal tah dikitukeun ku salaki barang jol ke anyar pamajikan malik ade ceu euy ceu kieu yeuh anyar pamajikan urang anyar bae salaki anger teu beunang eta kira-kira cek pemandangan urang genaheun mah pamajikan moal dua kali repeh keneh pamajikan teh repeh we kieu ketak salaki teh tilu kali darewenyeun sambal ari sambal di ditu mah tukang resepna teh lada pan resep lada jelema mah nya da sambalna salah dicangekan ari urang mah nyama teh supaya lada we cek nage hiji itu buka 10 dirindos anu kitu pan kebiasaan jelema teh aider teh da si neng teh biasana ge neng Yuni teh misalkeun nya sok biasana sambal lada aduh jangan hiji dor teh wah pakai tengtungan buah edan ieu mah duh aing maneh teh duh ka urang teh baru kanyaahna tilu kali mah bakal boncelik ya ngomong euy he Kang sabenerna maneh teh hayang kumaha jeung aing teh bakal kitu katiluna lamun aing salah benerkeun ku maneh lain ngeun dipolototan wae ramal maneh dikitukeun da saestuna mah aing mah eueuh kewajiban kudu nyangu cok tanya di dieu saha awe anu wajib nyangu nu wajib nyeuseum sabenerna mah nu wajib nyangu jeung wajib nyeuseum wajib ngurus sabaraha naon oge teh salaki jang sopi
pamajikan mah cukup diwedak jeung ngadangkak siap di pokoknya mah ujang sakit ge beres. Jadi naon teh keur ujang ngeun kacek awewe mah boga kawajiban teh wajib taat nah mana taat teh nurutna ka salaki ceuk salaki teh neng teh lain teu hormat jeung tilawat teu nyaah ka neng ngeun akang teh terlalu capek tolong neng pang ieukeun pangna teh panyeuseukeun ya acuk hiji ta ieu sabuna ieu pangjengitana asok kitu asok asok kitu salaki entong diseuseuh aya teh kitu mah entong isukan perlu diteuing cah aduh atoh dikasih ojo dikitukeun mah wedan atoh ari akang asok akang ka pamajikan miwarang apan geus cukup sakali apan kieu bahasana teh sia teh na menang belet-beleting pan aing teh komando sakali ge geus bareto sakali siap jadi si pamajikan siap berarti misi pamajikan maneh kudu siap ngadangkak tiap diwedak siap nyangu siap nyusuh siap sakala rupa we siap kitu tah untuk kudu dititah deui kitu nya bener teh ieu teh wasohin nafsi urang kedah leuleus jeuretan sabab tadi cek haji ieu teh jenis yang berbeda akhlak yang berbeda tabiat yang berbeda kebiasaan yang berbeda apapun yang berbeda tapi Kangjeng Rasul tapi kumaha cing di bumi ngadikakeun nah baeti jannati nepi kangen nikahkeun kitu ieu mah laksana surga we nah sabna da nyaman jadi lain ada nyaman mah lain ku masalah lobana naon Pak nyaman mah aya hate kumaha hate mah maafnya taharusan bini amilah Kang Haji ngumara di Tugu bukan aja tenang senang teu dari mulai pakulian dilaksanakan sampai ke perdagangan dan sampai jadi mubaligan dilaksanakan alhamdulillah dan tek itu apaan cekol ke mana rumah tangga ya rumah teh naon imah tangga taraje taraje hamalan aya mainnya jangan juga gajurung kaluhur nya boga ilmu naon ai maneh ngipri aya beunghar teu pugu-pugu tihanap ditincak celek dacan gaduhna naon mah kumaha ieu hayang ngayakeun duit 50.000 culak-cileuk jualeun can aya mah nya cangkeut anu bawa ka mereka jual di daerah itu kerunyung kada tangga Kang siga aya pada melannya di akang naon teh tampol oh nya sok mah kersem duh ieu lain ningali kana buruhan gawe kerjakan ngeun ieu nu ngagawekeunana ieu budak kudaekanana padahal mah duh budak sadaki mah kudu ge senang-senangnya jadi gawena sakedeung ge dibere duit teh 50.000 tah jang da maneh rumah tangga beasna ieu tah cauna bawa ka imah jingjing bawa eta kitu jang nincak hamalan nete taraje nincak hamalan dikumpul teh dikumpul insyaallah nya tong hayang bermimpi nya eueuh jelema kabeh kecuali lempek indung bapana sagala beunghar maot tinggal ngagubrakeun tuh di simkuring aya duitna 5 miliar emasna hampir 1 kilo 5 sawahna 5 hektar anakna ngan ukur 4 brak kadinya teh katanya henteu paeh rezekina geus teh kitu genah anu kitu mah henteu ngadoakeun teh mudah-mudahan sing maot da ieu ngurusan anak yang nyawokan geus sangeuk capek bararau wae kat kitu tah aya anak edana ka kolotnya anak mah 4 anak mah 6 inung hiji teu bisa ngurus tapi eta mah indung anakna 11 rew eta mah nu conge rame tek ciluh lehokna ndeuh keur ngising nu lumpatan eta kabereh ka paraban kabeh jeung kabajuan jeung kadidik nepi ka barisa nepi ka darewasa nepi ka kos urang si baru celeki teh menang kolot hade teh kolot urang coba yang nanya hade urang hade kolot nya hade kolot maneh pugun pikeun ge kadul ka kolot mah terakhir jang
wa ifatul batni kedah jaga bager patuangan nya. Ifatul enteng ke patuangan mana tina jaga tina barang haram tina makruh subhat komo barang haram kade naon sababna sabab bakal dituang kunu janten bojo hidup jang Sopiandi ketika barang haram dituang ku bojo hidup jadi daging maka kumaha bahasana kullu lahmin nabata minal haram pannaru aulabih di mana-mana aya daging nu jadi natina katuangan barang haram mangka utamana kerja manuk itu lain ka surga tapi ka nerakakeun sama dengan lamun pek urang ngadopsi rezeki kadaharan naon bae nu dibikeun ka anak jeung pamajikan sarua jeung ngahuapkeun seuneu neraka ti ayeuna dituntut engke tinggal namahanana. Naudzu kade jang selektif nepi ka anu apik mah ngaliwat kana galengan batur sanajan pamajikan urang keur resepna antanan duh hayang antanan ngadadak eta teh cenah naon nyiram duh apa urang kampung mah ngadadak nyiram teh tepira hayang antanan nya sok anu kitu nyiram hayang antanan hayang bodogol cau weh beda jeung urang kota mah hamburger kambing guling ya cek bapana teh sia cenah aduh Kang abdi mah hayang kambing guling jeung daripada kambing guling mending sia digulingkeun ku aing cenah kitu pan daripada dilaksanakeun wah pan kambing guling dari mana matak eta we kitu hayangna teh jotang antanan tapi inget tingali ieu jotang ayat dina tempat saha antanan aya di tempat saha dipipit ku urang bari teu amit mawa bari teu beurang penta di alana komo dibikeun ka pamajikan hati-hati bisi terjadi eta hal nu saperti kitu bisi kategorikeun barang haram dibikeun ka jadi sumsum jadi balung jadi buah kali lipat nepi ka jadi darah nyalindep dina kahirupan bakal jadi daging dina pertumbuhan kahirupana jadi nasab hasil keturunanna mangka eta sarua jeung kumaha eta ngajebloskeun nu jadi keluargana kana narakana Allah Subhanahu wa taala. Naudzu billah cekap jang 5 tukang hajinya kira 5 menit cekap. Hiji tadi kudu jang sidqul hadis kudu bener omongan. Kedua hibdil hadis kudu ngajaga kana omongan ujang. Nya sasaraya we Bu sadayana. Katiluna naon? Hibdil amanah. Kaopatna sahoin nafsi heuleus liar tari sing dihampuranya sabab pemajikan teh lain urang anak batur terus kata waifatul batni urang sing ngaraksa kana patuangan wa mawa malahan mah dina patuangan teh naon hate jaga ke bisi syirik pidik jengki jail kanaya komot dibawan ulah di perangan ku urang sing jaga taya mudah-mudahan sing jalan bakal kahidupnya dina sagala rumah tangga mudah-mudahan jing jamterkeun rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah kalian adi barokah Allah Subhanahu wa taala. Kang Haji moal ngadoakeun enjing ayeuna bae doana mudah-mudahan urang tamplokeun ieu ka dua mempelai mudah-mudahan sing janten rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Cekap sakitu kira ngalakuna ulah kira ngarampunten billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.